Punten. Mangga kalebet Pak RT. Ah, di dieu we, Man. Atos, acuk teh, Man. Atos Pak RT. Oh, nya atuh. Janten sabarahaeun ieu teh? Janten 50 we Pak RT. 50.000. Aduh. 50.000. Aduh, ya 15.000 artosna ge mah. Kumaha nya? Kan ka RW. Wios atuh Pak RT ka Pak RT mah. Wios 15.000. Teh kalau sanes mah teu tiasa Pak RT. Oh, ka sanes mah teu tiasa. Ngan ieu mah spesial kangge RW. Nya nya atuh kan lamun RW diperhese kumaha lamun bansos teu cair? Kumaha lamun BLT teu cair? Nya teu nanaon ieu Ridho? Wios Pak RT. 15.000. Ai kitu mah. Nya, ya hatur nuhun pisan. Sami-sami. Nya 15.000 wios nya. Ridho berarti kan RW mah. Oh. Nuhun eta kitu mah. Ieu cing awetnya kang enak. Amin atuh Pak RT. Nya punten nya, punten pisan ieu mah. Nuhun wios. Iya atuh Pak RW. Naon ieu deui? Kopi heula atuh. Aduh, tadina mah da atos wararag ieu teh. Ngan nya lebar gitu tos pangninyungkeun. Aduh. Sok atuh Pak RW heula. Ah, jadi arah di sini kieu ieu teh. Sok Pak RT. Nya eta 15.000, ieu kopi. Wios, Wios Pak RT. kita ditambah mah ditambah nya mah nya. Mangga. Ah, baraya ngeunahna jadi RW teh kieu. Sagalanya aya dibere tuh. Kopi, roti, tambah mayar oge dikurangan. Piraku teu kabita jadi RW. Yuk ah.